Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lama alima samangsa uninga alhabu sapallah kang hak inka saking sira ayyuhal muridu eling wong kang murid wujudal malali ing anane bosen aisa amati tegese bosen min siqalil amal saking abote amal amal al muadiyati kang nekani ya sisa amah ila tarkihi maring ninggale ya amal lawana mangka gawe warna Allah aena wa'ah tegese gawe warna Allah laka kedue sir at-ta'ati ing pirang-pirang ta'at rahmatan kerna rahmat dika kalawan sir wa tashilan lan kerna ngagampangkeun alaika ingatase sir li annaka karna saturune sira iza saimta ikun kala bosen sira minau in saking warna sahiji inha saking ta'at intaqolta mangka ngalih sira ila gairihi maring liannau walau kana dan lamun ana ia to'at minnau in wahidin saking warna kang sawiji lasaim tak is lasaimat mangkayak dibosen hu ing nau an nafsu opo nafsu watarokat lan ninggal ia nafsu hu ing nau istitqolan kerna abot lahu kedua nau bikhilafil anwa'i kalawan berbeda pirang-pirang warna al-muta'adidati kambing bilangan bainaha mangka satune anwa iku astahti ngitung ente ha'ing ya anwa watas tahli lan ngitung manis sira iku ngitung enteng sira ha ing ia anwa watas tahli lan ngitung manis sira ha ing anwa litan kula kudu yen tah ngalih sira ha ing anwa minnau in akhoro saking warna kang wewene wasa'nun nafsi halewtai kalakuan nafsu an lata duma iku yentah ora mayeng ya nafsu ala halin wahidin ingatase tingkah kang sawiji bal baliktah tanduru nganti ya nafsu bil ahwal ing dalem pirang-pirang tingkah ala taro anatah ora ningali sira annal insana ing sadune manusia iza dawama ikun kalama yang ia insan ala ta'amin wahid ingatase papanganan kang sawiji tas'amu mangka bosenhu ing ta'am nafsuhu opo nafsune insan ama kaya kang wapo atumi ba ma libani Israila kede bani Israil ba wa alima lan uninga Allah ma ing barang pika kang tetep ing dalam ba sira min wujudi syarohi saking anane ia rakus makmak berlebihan ay mujawajatil hati tegese ngalewati batas pintas syaru iing dalam gegelisah
ilal amali maring amal wal hirsi lan rakus alaihi ma ingatasa amal payu adi mangkan mekani amal ka ing sirat illa alla ta'tiya maring yentah orang mekani sirat ikalan amal ala wajhil kamal ingatasa jalan kang sampurna pahajaro mangkanyegah ya Allah ing fa'at bitahdib macana kalawan ninggal tasdid ay mana tegese ninggah Allah ing fa'at alaika ing atas sir tibadil awqat ing dalam setengah pirang waktu bainal faro yudho mangkasatune pirang fardu yang taniu iku nyegah apapi luha magawene faro it tigiri awqoti hal mahdudatin dalam salian waktu-waktu ne iya faro'id al mahdudati kang den batas wa nawafilu te firang-firang kang sunah yang tani'u iku nyegah apa fi'luha magawene iya nawafil biwaktil yum tana'u iku den cegah apa fi'luha magawene nawafil biwaktil karohah ing dalam waktu makruh wa fi ba'di nusah iku ing dalam sapalih bulan dan pahajaro ute lapat pahajaroha alaika cek sapalih nama lapat bil awkoti eta lapat hajaro tia bitasdid kalawan tasdid aja'ala tegese ngajadikan Allah likuli ta'at kedua saban ta'at waktan ing waktu mahsusun kang dentang tukaku walam yaj'alan orang ngajadikan Allah ing ta'at da'imatan halekang mayeng bijami'il awqati ing dalam sababih pirang-pirang waktu li'alla yasula kena yentah orang hasil min gazaking sirat apa sarohun makmak paya juru mangka narik-narik ya syaroh kain sirat ila tarki maring amal walhasilu ute hasil anna talwina to'atiku gawe warnane pirang to'at liwujudil malali kena anane bosan walhasilu ute hasil anna tahjiroha iku satune nyegahe to'at ilu awqot ing dalam pirang-pirang waktu liwujudil syaroh kena anane makmak nikmatani iku nikmat loro an amak kang wis awe nikmat sapa Allah bihi maka lawan nikmatani ala abdi ingat kasih hamba Allah bainal malala wasyaroha mangkasatune bosen lan makmat apa tani iku pancabaya loro adi matani kang agung karone koti atani kang megatkeun karone lil amal kedua amal wal mujibu tekan ngamustikan lil malal kerebosan al mudawamah ikumayang ala nimtin wahidin ingatase perjalanan kang sawiji minal ibadati saking pirang ibadah patas amu mangkabosan ha ing ibadah an nafsu apa nafsu wa tafkilu lan abot ya nafsu ha ing ibadah fa idan luwinat mangkanat kala den warna-warna ya ibadah alaiha ingatase maknan alaiha ingatase ia nafsu istahlat maka ngitung manis ia nafsu ha ing ibadah wastahfat ngitung enteng ia nafsu ha ing ibadah wal mujibu utika ngamustikan li syarohi kedemak maksolahiyatul awqad iku patut pirang waktu kulliha syakabe awqad la yaqo li iqo il ibadah karena tumiba ibadah masyiddatil harsyi atau hirsyi serta banget rakus alaiha ingatasi ibadah wa inda wujud syaroh lan ing dalam nalika anane makmak yaqo'u tumiba apa nafsu-nafsu wa taksiru lan apa lalawara pepeka bi ayyakro al-Qur'ana kalian yang tah macam man ing Qur'an masalan umpamana wala yatadabbaro lan yenta ora mikir-mikir man bima'anihi ing dalam maknane Qur'an wala yahduro lan ora hadir apa kolbu atine man ma'am maula serta pangeran nikmat fi hali kiro'atih ing dalam tingkah maca nikmat falidhalika mangka karena arah mengkono yakou ayyana mangka nang tukakan Allah lah kere ibadah awqotan ing pirang waktu
Tako ukang tumiba ibadah biha ing dalam awqat wazalika uti mengkono muayyanah atawa ta'in wa ikut ya talik makna tahjiriha iku makna nyegahe ibadah til awqat ing dalam pirang-pirang waktu liyakun hamuka iqamatus sholati lawujudas sholati fama kullu musallin muqimun. Allah nenden ibadah dina waktu-waktuna naon rencana naon tujuana naon paidahna. Rencana nu ngandung paidah hasil tina nu dituju nu ku Allah ditenden sesuai dengan waktuna hiji ngarah jelema ulah boga bosen. Sabab lamun ibadah dihijikeun doang nabi-nabi ti heula umat Muhammad mah babari bosen. Ibadah cacak di subuh langsung dohor, asor, maghrib, isya dihijikeun dina sawaktu atuh bosen. Bosen. Umat Muhammad mah umat babari bosen. Umat Muhammad. Lain nyalahkeun umat Kangjeng Rasulna, lain nyalahkeun Kangjeng Rasulna. Nyalahkeun urang, diri urang nu babari bosen ngan Allah nu langkung apal kana rencanana. Sehingga ku Allah dijieun waktu-waktu anu berbeda jeung ibadah. Jeung carana ibadah deui ulah rakus deui kana ibadah, diatur ku Allah ulah berlebihan deui. Artina lamun urang sholat ya mah sholat yuk ganti ku maca sholawat deui istirahat ganti ku maca sholawat aing itu urang teh maca sholawat jeung naon fungsina iye hubungan antar urang jeung Kangjeng Rasul bakal ngahasilkeun hiji rahasia nu luar biasa. Aya ulama nu ngomongkeun kieu cek eta ulama malaikat Jibril jeung sendal Kangjeng Rasul muliaan mana cek. Sampai ka kitu. Ai kitu kunaon? Waktos Kangjeng Rasul Isra wal Mi'raj. Dongkap dina langit nu katujuh ceuk Jibril Muhammad hampura aing mun teu bisa nganteur sia ka Sidratul Muntaha. Sabab geus teu kuat aing mah, ceuk Jibril. Geus lain maqamna aing asup kana Sidratul Muntaha. Jibril mah diteundeun di dinya. Kangjeng Rasul mah langsung ka Sidratul Muntaha nyalira sendalna ilu bajuna ilu. Jibril mah henteun teu milu ka Sidratul Muntaha karena geus lain makom, tapi sendal Kangjeng Rasul jeung jubahna ngilu kana Sidratul Muntaha sehingga cek ulama berarti muliaan sendal Kangjeng Rasul meureun jeung malaikat Jibril. Eus lain kitu mulia tetep muliaan malaikat Jibril ngan salah sahiji barang ataupun makhluk nu geus saluk kana Kangjeng Rasul bisa jadi mulia. Sehingga Allah penghalang jeung Allah lamun manusia geus saluk kana Kangjeng Rasul dina hatena inget ka Allah, inget kana Kangjeng Rasul mulia darajatna. Oh mohon cuna meureun kitu. Tapi darahna tuh ngalir. Sendalna ka ilmu mulia. Sendalna kalurah ilmu mulia, malaikat Jibril eleh. Cek malaikat Jibril lain eleh ku sendal, sendal mah ilmu ka Allah ka ditu. Aing mah eleh cek malaikat Jibril kitu. Sehingga ulama gede ngomong kitu. Muliaan mana sendal Kangjeng Rasul jeung eta malaikat Jibril? Nyari jawabanna mah tetep moal leupas ka muliaan malaikat Jibril ngan pikeun jawaban anu kaduana berarti seluruh barang makhluk nu kaitan jeung Kangjeng Rasul ilmu mulia ku Kangjeng Rasul. Urang maca shalawat seueurkeun dina maca shalawat ilmu mulia. Ilmu mulia ngaganti dina ibadah taat urang salat supaya naon? Supaya ulah bosen. Mun urang ngegedeg bae salat. Atuh bosen. Bosen urang kena. Bosen mantep ku Allah dilawana
cek Allah kami apal karena sifat bosen nu ayat tina manut sehingga kami ngieun warna-warna beraneka-aneka dina ibadah. Aya ibadah atau sholat dina waktu-waktuna. Sholat sunah jeung sholat fardu ge ulah aya anu misalan dina nu diharamkeun aya. Mana sholat fardu nu diharamkeun? Sholat asor jam 6 kurang 5 menit. Sanajan wajib atuh haram waktuna eta. Artu paduna mamun urang keur sholat asar atuh dina waktu nu haram. Haram dina waktuna. Sanajan sholatna fardu pan di waktu-waktu ku Allah sabab Allah apal dina misalan ieu manusia-manusia aya rasa bosen-bosen. Shalawat diantarana atuh teh eta jeung naon eta maca shalawat jeung taaluk hate urang ka Kanjeng Rasul sabab eta barang jubah Kanjeng Rasul nu dibawa Isra Mi'raj jadi mulia. Sendalna jadi mulia atuh komo lamun manusiana nu deket jeung Kanjeng Rasul. Komo lain deket doang turunana misalkan kitu tatah kitu pas. Aya geningan anu selalu pandangan dohirna nyalah-nyalahkeun baekkeun sabab manusia tata cara mandang boga dua pandangan hiji qobiyun mabrurun kadua patinun muhtatun. Apa yang disebut qobiyun mabrurun? Punten urang ningali misalan ka Seharun dah sok aya Seharun dah di mana teh Seharun di mana teh urang pan sok aya jelema anu ngomong sia teh mah tilok salat. Cita mah naon teh tilok puasa. Ye, cita mah jadi tukang pagawean lagi naon tilok ibadah. Gobiun mabrurun pandangana bodoh bari tertipu. Anu bodoh mah si eta ge tilok salat aya kiai misalnya asup ka diskotik. Lele aing kiai na ge asup ka diskotik atuh komo aing. Aing mah kudu asup ka diskotik. Lele kiai na ge tilok salat atuh aing geus moal salat. Bodoh mabrurun anu tertipu nu kitu. Katipu ku pandangan dina dohirna. Aikuduna kumaha? Patinun muhtatin. Patinun muhtatun. Naon patinun muhtatun? Ketika aya guru urang misalkan teu puasa Ramadan. Atau guru urang asup ka diskotik. Dina pikiran urang, eta mah guru urang. Urang mah moal bisa kadoang kitu. Ih, kajen belah. Urang mah moal nurutan kitu, urang mah hati-hati bae. Nu kitu nu pinter anu berhati-hati. Ai pikeun urang kudu kumaha nya kudu patinun muhtatun urang mah selalu pinter cerdas jeung kudu selalu hati-hati dalam berkata dalam berbahasa ulah nurutkeun ku nafsu. Doang ieu kuari mah masyaallah punten ieu mah kuari mah siling klaim pembenaran siling klaim bahwa semua salah kecuali organisasi saya yang benar. Ipunten amar ma'ruf jeung nahi mungkar geus kudu aya saduana. Mantak abdi mah geus ngadoakeun ieu mudah-mudahan dua ormas besar ngahiji geus kitu ka heulanan. Baik tina NU ngahiji jeung FPI. FPI ngahiji jeung NU supaya ngahiji geus kitu bae. Ulah pamisah-misah. Naon sababna? Moal biasa. Kan selalu berharap. Selalu berharap bae, orang selalu berharap. Dan ayeuna palurah misalnya. Palurah melak pare, amar ma'ruf we. Palurah teh melak pare, amar ma'ruf we, palurah teh amar ma'ruf. Tapi beritna, tapi kungkangna, hamakna, henteu misalan dibersihan. Jangan berharap ingin panen yang bagus. Tapi hasilnya pasti bakal selalu jelek yang jelek untuk dibabat hama nanti dibersihan untuk disemprot segala macam maka hasilnya bakal goreng karena amar ma'ruf doang. Ayuna dibalikin deui urang ngebersihan berit dicacar disemprot ari pare tadi pelak-pelak dan berharap berhasil. Boga santri urang ngan saukur misalan tema di amar ma'rufan ari dicegah henteu dinanahi mungkar jangan berharap punya santri yang berkapasitas. Kurang boga pegawai di kantoran ngan amar ma'ruf terus amar ma'ruf tahi napi nahi mungkarna di para pegawai tadi jalan jangan berharap menjadi pegawai yang hebat. Jadi artinya dua bahasa amar ma'ruf jeung nahi mungkar salah satu anu teu bisa dipisahkeun gitu. Maka aya ormas sisi nu kahiji amar ma'ruf nu dikencengan
semua agama berhak untuk dilindungi. Ya, agama semua yang berkeyakinan wajib dilindungi, toh kenapa organisasi tidak dilindungi? Inti nadinya. Dan kedua ormas besar di Indonesia ngahiji berjalan beriringan, walaupun sangat sulit dan tidak ada kemungkinan, tapi tidak ada yang mungkin bagi kehendak Allah. Terus baik orang mah berharap gitu. Yesa palihna para jalma-jalma geus gobiun mabrurun geus loba pandangan-pandangan anu tertipu. Geus tertipu loba anak geus tertipu. Sehingga gampang loba nu nyaralalahkeun bae kararitu. Geus loba nu nyaralalahkeun. Geus zaman Imam Ghazali radhiyallahu ketika dia sedang dalam puncak karirnya, top popularitas, popularitasnya sedang dalam puncak-puncak karirnya, mencet ayin nama manehan hati enggak sengaja jadi bidang fatwa. Seluruh kiai-kiai harita anu butuh jawaban tina bakar kaitan dengan sisi keagamaan pasti datang ke Imam Ghazali. Popularitas lakun edi luhur Imam Ghazali. Usuh nunandingan dina ilmu hujah-hujahna. Sehingga disebut lagi hujatul Islam harita. Tapi acan mengenakan masalah ilmu tasawuf. Masih karena kaitan ilmu fikihna terkenal Imam Ghazali. Imam Ghazali teh dina saat kerpopularitasna kertinggi bahkan ngajadi rektor di pesantren An-Nizomiyah, rektor dina University An-Nizomiyah pada saat itu. Allah deui nu nandingan dina kecerdasan kehebatan Imam Ghazali. Bahkan penguasa-penguasa selalu meminta fatwa-fatwa ka Imam Ghazali. Ketika fatwa tos dikaluarkeun ku Imam Ghazali semua lain nolak. Sabun semua ngabandingan dina argumentasi, dina semua ngabandingan. Dialog nasional teh Imam Ghazali mah semua lain ngelehkeun lamun dialog nasional. Tong pasti bakal dipatah-patahkeun. Amun ceuk kuari mah dina kresna ka si Rocky Gerung gitu tah. Mun kuari mah pan eta si eta argumentasi-argumentasi secara akal nalurina doang nu bener. Tapi kumaha perjalanan Imam Ghazali ketika sedang di atas puncak karirnya, top popularitasnya yang sedang naik-naiknya. Kumaha Imam Ghazali? Dia keluar tina imahna ngan saukur mawa ember hiji, mawa jarum hiji, mawa si benang sabeungkeun baju di bawah. Baju ngan saukur hiji doang nu dipake unggul ka lurah. Jeung naon eta tujuanna ember? Jeung nyeuseuh baju. Jeung naon eta tujuanna mawa kana eta jarum? Jeung nambal baju. Jeung naon eta mawa benang? Jeung nambal baju. Sakitu dong. Ditinggalkeun. Manehna 2 tahun ujlah di hutan. Sorangan bae di hutan, pamajikan ditinggalkeun. Harta benda ditinggalkeun. Bahkan popularitas ditinggalkeun ku manehna. 2 tahun ujlah manehna di Gunung Damaskus, terus balik ke Masjid Damaskus, turun-turun di menara Masjid Damaskus selama 11 tahun. Jadi total 13 tahun Imam Ghazali khulwah ujlah. Kakarak beres ujlah ngadamel kitab anu fenomenal Ihya Ulumuddin. Kakarak Imam Ghazali ninggalkeun sakabehna, ninggalkeun dunia jeung ninggalkeun sakit. Kitu batur. Ieu mah geus jadi ketua MUI kan hayang popularitas keneh bae. Geus jadi ketua MUI. Geus jadi kiai ku Allah geus dimuliakeun martabatna ku ari mah masih ngangsek keneh bae hayang kaharuleuh nyala ku urang mah. Urang mah kudu ngajadi patinun muhtadun bae. Jalma anu pinter, anu selalu berhati-hati, henteu mengjas bahwa seseorang itu salah. Itu bae urang mah. Nah, selalu berharap hayang urang mah supaya aya himpunan kekuatan anu bisa ngahararici. Gitu bae urang mah. Ilmu mantek gaya opat eta para bapak. Jadi di ayat tanafi diten, ayat tanafi mutadayifen, ayat tanafi khilafani, ayat tanafi masalani. Rua. Jadi perbedaan-perbedaan itu pasti akan selalu ada gitu. Tanafi na diden, tanafi isbat jeung nafi, aya tanafi khilafan itu. Jadi aya tanafi masalan anu akur saduana tapi moal bisa kumpul.
doang, bodas jeung bodas, putih jeung putih moal bisa kumpul. Urang boga bor putih ditulis warna putih moal nempel. Ya nu akur sadu jadi kitu tah eta ge jadi leuseun burungan heulanan ormas bisi beda pendapat karena mungkin tanapina tanapi masalah lain. Akur saduana mah jeung ngabela Islam kitu akur ngan antara bodas jeung bodas moal bisa ngahiji. Eta disebutna tanapi cek ilmu mantekna tanapi masalani ngaranna. Tanapi titen aya tanapi titen mah isbat jeung napi. Anak seperti misalan tema isbat jeng nabi ma'i teh para bapak eta nabi anu isbat jeng nabi seperti usik ngomong jeng diuk, ngomong jeng diuk berbeda tur ngomong bari diuk tapi bisa kumpul sakapeng, sakapeng bisa kumpul eta ngomong jeng diuk ngan bisa oke okay. Saduana leungit saduana bisa urang tersare teu ngomong teu diuk itu. Jadi aya opat memang tanapi oge perbedaan teh aya opat gitu. Aya tanapi diten, tanapi masalani, tanapi hilapani, tanapi mutagoifani gitu. Jadi perbedaan-perbedaan leuseun burungan gitu. Nah, dina ieu hikam hikmah nu ayeuna adalah Allah misahkeun waktu-waktu taat mere nikmat semata ka urang sangkan naon sangkan ulah aya rasa bosen. Lamun urang dibere ibadah dina hiji tempat ibadah doang bisi bosen. Mangka ku Allah diwarna-warna tata cara ibadah urang. Atuh aya ibadah fardu dina waktu-waktuna, aya ibadah deui atuh naon-naon bae maca shalawat diantarana. Tujuan maca shalawat jeung naon? Jeung tadi sangkan urang bisa jadi ilmu mulia kusabab ta'aluk kana Allah jeung kana Kangjeng Rasul. Kitu nya, palurah kitu tah. Baik apa inti nama gitu, inti nama gitu. Guys, lo bakal baca sholawat, pengen inti nama gitu burungan tadi. Itu ilmu mulia, urang.